Ding, lu jeung aing yuk. Ilu ke mana, Mang? Nganter Samsudin, Ding. Nya ku haji. Ilu mana sia? Lu bener. Bener, Ing. Masa aing bohong? Teu jelas ya yo penampilan aing. Ai, jauh eta penampilan Mamang rapi jasa. Lah, terpercaya orang lah, Mang. Wah, percaya amat sih sia. Sia teu turun gawe nu tadi. Ngahinaan Samsudin. Eh, selalu dek hina, Mang. Sia lah toing, cikene sia nyebut teu percaya. Eh, orang mah lain terpercaya ka Mang Udin, orang mah terpercaya ka Mamang. Percaya ka aing, maksudnya naon? Masa dek nganter muga haji di hulu nyampe bujang mah rapi. Masa hadap nama setelan Jaksel. Oi, oh nya, karak ngeuh ya aing. Nah, eta diizin emang dek nganter muga haji setelan kos kitu. Aduh, balik deui aing tanggung ing. Kumaha nya? Terserah Mamang. Eh, Mang, gede ge. Emang dek nganter muga haji na ka mana? Ya ada, segala nanya ka mana? Ka Merak ing. Hah? Ka Merak, Mang? Oh, nyan mah dek naik parau. Jangan lah ing ke bandara, setik lu moal. Hes, atau bisa jual pesawat, Mang, atuh urang. Atuh heuh, loba itu pesawat. Ayo tuh ilu moal. Ayo tuh. Ayo aing mah. Emang sia gitu bae moal salin. Iyalah, salin-salin amat. Mamang ge kitu. Hai, oh ya, bisa tuh ayo. Ayo, tuh. Ayo kebun tinggal ya. Ayo. Ayo. Ayo, Bu. Ya. Tuh, Ing, bisa biasa kan? Ayo, emang bener. Ayo. Ai, ibu baturan kebel amat sih, cenah nyamper. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, istirahat ya amatin. Berangkat jam berapa emang? Jam 2 meureun, Mang. Ah, sia sok tahu. Atepan urang mah nebak, Mang. Sugan be bener. Ya ada sia main tebak-tebak bae. Emang nyala pasangan? Jam berapa Mang Din berangkatna? Nah, aing keur nungguan bae yo. Coba tuh Din, telepon pengurusna. Heuh, tah bener tah pengurusnya telepon, Mang. Emang jelas Din. Nelpon pengurus. Maksudnya naon sih, Cap? Pan sia nanya naon maksud? Sia boga hajat ge. Nyaho dek lempang perjalanan jauh ge, Mang. Waduh, waduh, makin teu ngarti aing. Inu edan siapa aingnya? Ulah sok tahu aduh sia Din, aing sepenggil mah geus lempang bae. Nyaho, Mang, anu menangan bertahun-tahun. Wih, oh bener sih aing. Cenah anu 7 tahun daftar can lempang-lempang. Ih, eta mah karek 7 tahun, Mang. Ayo nu geus 20 tahun teu lempang-lempang. Euy, nu bener sih aing, kebal amat. Ih, heuh, Mang. Jang geus paeh jelema. Jada sih aing. Atuh heuh eta mah lempang-lempang, jajan mah geus paeh. Hei, pan sia malah nu ribut sih, ngarobol kenang sih. Hei, pan sia malah nanya balik sih Din. Ya iyalah, aing mah nanya gitu nyaho. Oh nya Din. Iya, Cap. Sia datang ka dieu dek naraon, datang ribut bae. Geus lah, ulah basa-basi, sia ka dieu duaan dek naon. Ding, sia ka dieu dek naon Ding? Teu nyaho, Mang. Ayo Mamang. Jada sih aing, ditanya malah nanya balik. Tadi geus ribut, ayeuna geus ribut bae. Din, sia berangkat aja dek jam berapa? Nyaho ya geus borang. Munggah haji, Cap. Heeh, ya anjing toing dek kantor sia. Nyaho, Mang, jam berapa geura putuskeun? Barangsat sia. Saha nu munggah haji? Sia lah Din, mah nya toing. Nyaho, Mang. Ai sia menang kabar di mana, Cap? Fitnah bae. Ing, kan nya marah ing, batur mah seneng munggah haji. Teu nyaho atuh, Mang. Terus kudu kumaha ing? Teu nyaho atuh, Mang. Setan sia, perasaan gampang jasa teu nyaho melulu. Hoi, cek saha aing nu munggah haji? Cek Jelani, sia lain mesen kopi haji. Jailani, Cap. Oh, bener kan sia nu munggah haji? Bang sia, aing mah rapi ge dek nyolatkeun, Cap. Terus aing nitip kopi anyar ka Jelani. Hah? Nyolakeun? Masa dek kantor. Kita mulai kita muncul kan tuh aing. Action.